Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kolumna alitan sedika, kolumna alitan ehokna pariman bes. Para hadirin sadayana anu sami dipihormat, sami dimuliakeun ku Allah Ta'ala, kersana wabil khusus kersana kasepuhan Sohibul Bait sareng keluarga besarna di pesantren, mugi-mugi sadaya aya dina rahmat Allah, dina ridho Allah salamina. Amin ya rabbal alamin. Tadi nyambung sadaya macam kemaksiatan anu kapungkur teh aya ayeuna teh aya lengkap eta teh akibat teu diterapkeunna syariat Islam. Syariat Islam tetegak kumargi aya penghalang, bahkan penghalangna ieu disebarkeun secara masif ke negara-negara penjajah alias bersifat global. Naon penghalangna nu mata ngajantankeun agama syariat Allah teu jalan. Penghalangna teh kumargi aya demokrasi. Demos kratos. Jadi ketika demokrasinya masih tak akan dipahami sebagai sesuatu anu berbahaya, bertentangan sareng Islam secara total, maka selama itu pula sanajan seueur pesantren syariat Islam moal tiasa ngadeg. Sanaos Indonesia mayoritas beragama Islam penduduknya, tapi selama demokrasi itu dianggap sesuatu anu berbahaya, dianut, diterapkan, maka syariat Islam moal tiasa ngadeg. Lebih dari itu, apalagi kalau umat Islam, khususnya para ulama, masih ada yang salah paham bahwa demokrasi itu sama dengan Islam, atau demokrasi itu berasal dari Islam. Itu lebih parah lagi para hadirin sadayana. Kumargi kitu maka teu seueur saur dina ieu kesempatan, mudah-mudahan sisa waktu nu aya dugi ka magrib, abdi simangga dugi ka isya, dugi ka wengi oge siap. Ya, mudah-mudahan ieu tiasa ka bedah masalah demokrasi. Mangga bismillah luruskeun niat, margi upami lepat niatna teu karna Allah jadi hambur jantan mubadir. Luruskeun niatna lillahi ta'ala karna Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum. Itu bade dimaknaan pesantren apa kumaha? Pesantren. Ya ayyuhalladzina hayjal eling-eling jalmi seueur amanu anu ariman saha alladzina Atiu abdi teh biasa ngamanana ngage Jawa, Pak.
Jadi di Mbah Maimun itu disarang, habis itu ngage Jawa, sehingga karena Sunda bilih rada kagok kapunten. Atiu geura anjeun taat kabeh Allah ka Gusti Allah, wa atiu jeung geura taat anjeun kabeh ar-rasul ka rasul. Wa ulil amri jeung ka ulil amri minkum ti kalangan anjeun kabeh. Fa in tanaza'tum maka lamun beda pendapat saha aranjeun kabeh berselisih fi syai'in dina naon wae kan isim nakirah faruddu maka geura ngabalikeun saha anjeun kabeh hu kana eta syai' balikeun ilallahi ka Allah wa rasuli jeung ka rasul. In kuntum kitu sote mun aya saha aranjeun kabeh eta tu'minuna iman saha aranjeun kabeh billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung hari akhir. Dalika ari anu model kitu ay rudduhu ilallahi wa rasul eta khairun leuwih hade wa ahsanu jeung leuwih alus naon ta'wilna. Alam taro apakah henteu ningali saha anjeun wahai Kanjeng Nabi ilal ladina ka jalma-jalma loba yazumuna anu nyangka saha alladina nyangka annahum kana satemena si alladina amanu eta iman saha si alladina iman bima kan lawan kitab unzila anu tos diturunkeun naon simma ilaika ka anjeun wa ma jeung kana perkara kitab suci unjila anu tos diturunkeun naon simma min qablika sateu acan anjeun yuriduna bari miharep ngamaksud saha si alladzina ayataha kamu kana menta ngahukuman ila toguti ka togut. Jadi togut teh selain syariat Islam itu namina togut. Jadi ari ngakuna iman ka Quran aya masalah lumpatna hayang dihukuman ku togut. Padahal waqad umiru padahal teman-teman geus diparentah saha si alladzina ayakfuru kana supaya kafir kufur ingkar saha alladzina bihi kana eta togut padahal ka togut teh geus dipiwarangan supaya kufur. Wa yuridu syaitan wa yuridu jeung miharep saha syaitan setan ayyudilla kana supaya nyasarkeun saha setan hum ka alladzina dolalan kalayan kasesatan baidan anu jauh. Jadi ieu teh Pak seueur keneh di urang teh ari ngaku iman ka Quran, ari hukum kana KUHP, kana undang-undang dasar, kana hukum anu terus dipidamel ku anggota DPR. Nu halal diharamkeun, nu haram dihalalkeun. Eta teh Pak suka atau tidak suka togut ngaranna. Ieu. Wa idza qila jeung nalika disebutkeun lahum kasi alladzina naon makulul qaulna ta'alau geura kadarieu anjeun kabeh ilama kana perkara anjala anu tos nurunkeun saha Allahu Allah kana eta ma wa ila rasuli jeung kana perkara anu tos wa ila rasuli jeung ka Kanjeng Rasul nalika diserukeun hayu berhukum kana Quran jeung hadis ra'aita maka bakal ningali saha anjeun Kanjeng Nabi al munafiqina ka jalma-jalma munafik yasuduna bari ngahalangan saha al munafikin anka ka anjeun wahai Nabi sududan kalayan ngahalangan anu sabenerna. Jadi di dia disebutkeun Pak nu ngahalangan teh jalma munafik Pak. Nalika hoyong dikembalikan karena tegakna syariat Allah teh nu ngahalangan sanes jalma kafir. Tapi ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Makana dina salah sawios hadis Nabi nguningakeun satu hal yang aku khawatirkan sekali menimpa umat adalah ulama munafik. Munafik tapi ulama ongkoh pinter ngajina tapi teu panuju kana syariat Islam. Eta teh kiwari teh rame Pak. Tah ieu teh aya dina surat An-Nisa ayat 61.
Bismillahirrahmanirrahim. Ad-demokratiyatu ari demokrasi allati sawaqa anu tos ngagiring hak kana eta allati masarkeun saha al-gorbu negara barat al-kafiru anu kafir ngagiring masarkeun ila biladil muslimina ka negeri-negeri kaum muslimin. Eta hiya ari demokrasi eta nidamu kufrin aturan kufur la alaqata taya hubungan eta tetep laha ka eta demokrasi bil islami kalawan Islam lamin qaribin taya hubungan ti caket wala min qaribin taya hubungan ti katebihan. Wahia jeung ari demokrasi tatanaqadu eta bertolak belakang saha demokrasi ma'ah kamil islami beserta hukum-hukum Islam. Tanaqudun kalawan pertentangan kulian anu total fil kulliyati dina secara global wa fil juz'iyati jeung dina secara terperinci. Jadi demokrasi anu dipasarkeun ku negara-negara barat ka negeri-negeri kaum muslimin termasuk ke Indonesia eta teh Pak ajaran kufur daya hubungan jeung Islam daya miripna jeung Islam nu aya bertolak belakang baik secara global ataupun secara terperinci benten Pak. Lamun aya nu maksakeun Mbak nya mirip-mirip jeung Islam pedah aya musyawarah Mbak nya pinten sami sareng nyamikeun jalmi sareng orang hutan ya sanajan disebut orang tapi kan orang hutan sanes jelema bukan orang. Wa fil masdari jeung tina sumber alladzi jaat anu datang eta demokrasi minhu tina alladzi sumberna di mana hari Islam mati Allah, hari demokrasi mah asli Pak di Nasrani. Wa fil akidati jeung dina akidah allati in basaqat anu muncul eta demokrasi anha tina akidah. Wal asasi jeung dina asas alladzi qomat anu ngadeg eta demokrasi alaihi dina eta alladzi dasarna benten akidahna benten wa fil afkari jeung dina pemikiran-pemikiran wal andimati jeung dina ragam aturan alati atat anu datang eta demokrasi biha kalawan alati. Jadi aturan anu lahirna ge jadi sumberna benten Islam mati Allah demokrasi mati Kristen. Akidahna Pak ari Islam mah akidahna totalitas Islam kafah. Ari demokrasi mah Pak akidahna teh fasluddin anil hayat. Mangga boga agama mah tapi ulah dipake dina kahirupan. Nah, mangga rek jadi muslim oge ngan ulah hayang nerapkeun syariat Islam eta demokrasi. Terus pemikiranana Pak, pemikiranana benten, aturan-aturanana benten. Lidzalika kumargi kitu fa innahu maka satemana kalakuan yahrumu eta haram alal muslimina ka jalma muslimin kabeh naon akhduha nyandak demokrasi. Jadi nyandakna teu kenging. Au tatbiquha atawa nerapkeunana awi dakwatu atawa ngagerokeunana laha ka eta demokrasi ta 5 tahun sakali Pak didaragangkeun deui. Tahriman kalawan kaharamanana jaziman anu pasti haram hukumna Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ad-demokratiyatu ari demokrasi nidhamu hukmin eta sistem pemerintahan. Wa doa anu tos meletakkeun hukaina eta nidham saha al-basyaru manusia. Manusana teh Kristen Pak. Min ajli takhallusi tina raraga nyalametkeun min dulmil hukami tina dolimna para penguasa wa tahakkumihim jeung tina ngahakimana si al-hukam bin nasi ka manusia bismiddini kalawan mengatasnamakeun agama.
fahuwa maka ari eta si nidamun eta nidam masdaruhu ari anu sumberna eta si nidam al basaru eta manusia la alaqata ta aya hubungan eta nidam punten la alaqata ta aya hubungan eta tetep lahu ka eta nidam biwahyin kalawan wahyu audinin atau agama. Jadi demokrasi itu Pak sistem pemerintahan buatan manusia. Asal usulna kapungkur teh kieu. Jadi di Eropa Pak ya, di pertengahan abad ke-18 jadi para kaisar jeung para raja itu ngamanfaatkeun para pendeta supaya mengambil uang sebanyak-banyaknya di jemaat gereja. Jadi kalau berbuat salah ini ingin diampuni dosanya model naon tarifna sekian. Upami gaduh kalepatan naon hayang dihampura tebus uangnya sekian. Hoyong surga sebagaimana pangaosna sakieu. Jadi si para raja di Eropa tuh ngendalikan para pendeta seperti itu. Nah, jadi akhirnya singkat cerita orang-orang Kristen marah terhadap agama dengan anggapan geuning agama teh nyiksa, meres gitu. Mun kieu mah urang leungitkeun we agama teh. Jadi di Eropa tuh orang Kristen seperti itu. Nah, di tengah keinginan yang kuat jemaat Kristen untuk menghapuskan agama karena memeras teh gitu oleh pendeta, di belakang pendeta ada penguasa. Terus terbelah Pak orang Kristen teh. Satu kelompok menyetujui agama dihapuskan supaya tong aya deui penganiayaan, tapi sebagian yang lain mengatakan agama jangan dihapus. Kenapa? Bagaimanapun kita ini butuh agama, tetapi supaya agama tidak disalahgunakan oleh para pendeta dan raja, maka ranah keikutsertaan agama yang harus dibatasi, khusus untuk urusan hubungan hamba dengan Tuhan. Area agama dibatasi hanya di gereja, jangan dibawa-bawa di luar gereja. Nah, akhirnya pendapat nu kedua ieu Pak anu disetujui. Oke, agama aya, tapi agama tidak boleh ikut campur di dalam urusan kehidupan. Akhirnya kumaha Pak? Rumah tangga ya pakai aturan sendiri. Ekonomi pakai aturan sendiri buatan manusia. Ya, budaya pergaulan jangan pakai aturan agama, buat aturan kesepakatan. Terus politik bagaimana? Jangan pakai agama. Negara bagaimana? Negara juga jangan pakai agama. Nah, asal usulnya teh kitu Pak. Nu ayeuna dianggo diterima termasuk di Indonesia kiwari teh Pak, lamun nyaritakeun Islam di masjid bab ekonomi, bab politik atuh da langsung kaget Pak. Nah geuning mamawan kitu pengajian teh. Da disangganari Islam mah kudu mirip meureun jeung maranehna, khusus ngabahas hubungan pribadi hamba dengan Allah. Asal usulna kitu Pak. Jadi hadirin sadayana, asli demokrasi itu adalah sistem yang dibuat oleh manusia, tidak ada hubungan sama sekali sareng wahyu atanapi agama. Bismillahirrahmanirrahim. Satrasna wa asasu nusihi jeung ari asas dasar munculna eta nidom ya, nidom tadi nidomul hukmi sistem pemerintahan teh. Annal hukama eta satemana para penguasa pi Aruba di Eropa kanu eta nyangka sahsi al hukam. Yazumuna eta nyangka sahasi al-hukam annal hakima kana satemana penguasa kepala negara ibaya huwa eta si al-hakim wakilullahi eta wakil Allah fil ardi di muka bumi. Fahuwa mangka eta hakim yuhakimu ngahukuman sahasi al-hakim al-basaro ka manusia bisultanillahi kalawan mengatasnamakan kekuasaan Allah. Jadi di Eropa kapungkur Pak
Para raja, kaisar itu nyangka kedudukannya sebagai wakil Allah, ngahukuman manusia dengan mengatasnamakan kekuasaan Allah. Wa yaz'umuna jeung nyangka sahasi al-hukam anallaha kana satemana Gusti Allah huwa eta Allah eta alladzi dat anu tos ja'ala ngajantenkeun siapa si alladzi lil hakimi ka hakim ka kepala negara sultatat tasri'i kana otoritas pembuatan hukum. Jadi si kaisar, si raja di Eropa itu nu Kristen Pak, itu nyangka bahwa sebagai kepala negara dia punya hak untuk membuat hukum gitu. Karena dasarnya naon tos dipercantan ku Allah jadi penguasa. Wasultata tanfidi jeung otoritas kangge nerapkeun hukum ay sultata hukmin nasi maksudna otoritas ngahukuman manusia bisar'i kalawan undang-undang hukum alladzi yusarri'u anu tos ngadamel saha si alladzi punten alladzi yusarri'u anu tos ngadamel syariat huka eta ladzi saha si hakimnya huwa tegasna hakim. Jadi gaduh perasaan bahwa punya hak penuh untuk ngahukuman manusia ngangge undang-undang buatan manehna. Tapi ngagaduhan dasar ieu teh tos kenging wewenang ti Allah. Li annahu karena satemana si hakim yastamiddu eta nonte yastam li anhu karena satemana kelakuan yastamidu eta jadi panjang naon sultatuhu kakawasaana si hakim minallahi ti Gusti Allah walaisa jeung teu aya si eta si kelakuan sultoh minanasi eta ti manusia. Fakanu mangka aya sahasi al-hukam yadlimuna eta ngalakukeun dolim sahasi al-hukam anasa ka manusia. Wa yatahakkamuna jeung pada ngahukuman sahasi al-hukam bihim ka annas. Kama yatahakkamu sebagaimana ngahukuman saha sayyidu raja bi abdihi ka budakna sayyid bismi hada za'mi kalawan mengatasnamakan dugaan ini alladzi yasumuna anu nyangka sahasi al-hukam hu ka eta ladzi. Akhirnya si para penguasa itu Pak sewenang-wenang ngadamel hukum ya, termasuk memperlakukan dolim ke rakyat, tapi bari mengatasnamakan perasaan urang teh gaduh wewenang ti Gusti Allah, memperlakukan rakyat sebagaimana sayyid memperlakukan budak. Awalnya gitu Pak. Maka faqoma terus ngadeg naon soroun pertikaian bainahum di antara si al-hukam wa bainan nasi jeung di antara rakyat. Akhirnya antara rakyat sareng para penguasa ribut ya. Wa qoma sareng ngadeg saha falasifatun para ahli falasifah wa mufakkiruna jeung para ahli cendekia wa bahasu jeung ngabahas saha si falasifah sareng mufakkirun maudu al hukmi kana topik pemerintahan. Akhirnya para jamaah sadayana ribut pas ya. Nah, hadirlah para cendekia. Kumaha carana ya untuk melerai pertengkaran antawis rakyat sareng penguasa. Wa wada'u terus ngadamel saha falasifah sareng mufakkirun nidoman kana siji sistem lidoman kana sistem li hukmin nasi kangge ngahukuman manusia. Maksudna naon? Pemerintahan gitu. Wa huwa jeung ari sinidom eta anidom sistem ademokrati nu bangsa demokrasi. Akhirnya para cendekia menawarkan solusi sistem demokrasi. Kumaha sistem demokrasi kieu Pak? Yakunu aya saha sya'bu rakyat. Fihi dina an-nidom ad-demokrasi huwa eta sya'ab masdarus sultati eta jadi sumber kekuasaan. Akhirnya dina demokrasi mah Pak dibalik. Rakyat itu jadi sumber kekuasaan. Ari kamari mah keur canaya demokrasi sumber kekuasaan aya di penguasa.
rakyat jadi budak. Di demokrasi mah dibalik Pak judulna, anu jadi raja teh rakyat. Engke kadituna para penguasa teh ngajalankeun mandatna rakyat, ceritana kitu. Ya. Fayastamidu maka jadi kepanjangan sah al hakimu hakim minhu di Sya'ab sultatahu kana kekuasaan Sya'ab. Wa takunu jeung adan jeung aya naon sultah eta lahu kasih Sya'ab. Ai as-Sya'bi nyatana kangge si Sya'ab. Akhirna di demokrasi mah Pak, kekuasaan itu aya di rakyat. Engke teh kadituna Pak, saha nu jadi pemimpin kumaha rakyat lewat pemilu. Kan kebalikan tinu kamari, hari kamari mah teh aya pemilu. Nya bapana maot anu jadi pemimpin saha? Keturunanna rakyat terus-terusan jadi korban. Ari di demokrasi mah dibalik. Margi kekuasaan aya di rakyat, maka saha anu mimpin itu tergantung rakyat, diselenggarakeunlah pemilu. Eta Pak. Siga nunya banyak orang perebut dina pemilu. Padahal dina Islam mah nu namina milih pemimpin teh tujuanana kedah dua, pastikeun. Hiji iqamatuddin, nu kadua wasiyasatud dunya bihi. Negakeun Islam jeung supaya ngurus urusan rakyat jeung negara ngangge Islam. Nah, kadituna Pak, nu kadua ieu asyadatu mana ya tadi? Yakunu asy-sya'bu masdarus sultah. Kemudian berikutnya yakunu asy-sya'bu itu asyadata. Jadi jamak tina sayyid. Cobi Pak. Fahuwa maka ari si Sya'bu yamliku eta ngapi milik saha Sya'bu iradatahu kana kahayongna Sya'bu. Wa yumarisu jeung meraktekeun saha si Sya'bu hak kana iradat binafsi kalawan dirina Sya'bu. Wa yusayyiru jeung ngajalankeun saha si Sya'bu hak kana iradat bimasyiatihi kalawan sakarepna Sya'bu. Nah, terus berikutnya Pak. Nah, nu kadua rakyat masdarus sultah. Nu kadua rakyat itu masdarus siyadah, maaf. Sumber kekuasaan. Sumber kekuasaan itu maksudnya naon? Rakyat memiliki kehendak. Boleh mempraktekkan sekehendaknya. Boleh menjalankan sekehendaknya. Wala sultana jeung teu aya kakawasaan eta tetep li ahadin pikeun seseorang alaihi ngelehkeun Sya'ab. Ku sabab gitu fahuwa maka bermula Sya'ab as-sayyidu eta jadi raja dibalik sareng kamari. Itu kusabab rakyat nonta rakyat jadi sayyid ayeuna mah tibalik Pak posisina wa huwa mangka ari si asyabu alladzi yusarriu daeta alladzi pihak yusarriu anu ngadamel saha si alladzi at-tasri'a kana undang-undang kana hukum alladzi yahkumu anu terus ngahukuman saha si alladzi si asyabu bihi kana eta ladzi. Ayeuna mah rakyat anu berhak ngadamel hukum, Pak. Kamari mah saha anu ngadamel hukum? Raja, itu ya. Wa yusayyiru jeung ngajalankeun saha si asabu bimujibihi kalawan tuntutana alladzi. Akhirna wa huwa ajing ari si asabu rakyat alladzi eta jalmi yu'ayyinu anu milih saha si alladzi al-hakima kana penguasa. Liyuhakkima supaya ngahukuman sahasi hakim hu ku asyabu niabatan bari jadi gaganti anhu ti asyabu bitasri'i kalawan undang-undang alladzi yusyarri'u anu ngadamal hu ka eta ladzi saha asyabu rakyat. Jadi akhirna rakyat anu menentukeun saha nu dipilih ya jadi pemimpin dipilih kangge naon? Kangge ngalaksanakeun hukum anu dipikah hoyong ku rakyat. Eta demokrasi, Bang. Jadi dugi kana alinea ieu, dugi kana paragraf ieu, Pak, demokrasi teu aya bau-bauna pisan jeung Islam.
ari kamari mah anu seakan-akan disembah dijadikan pangeran teh raja. Ayeuna mah di zaman demokrasi tibalik. Raja ditentukan ku rakyat, dipilih ku rakyat kangge ngajalankeun hukum anu dipikahoyong ku rakyat. Teu aya hubunganna jeung Allah, teu aya hubunganna jeung Rasul, teu aya hubunganna sareng Quran, sareng hadis, sareng ijma, teu aya. Rakyat teh rakyat Pak. Nu matak di demokrasi mah saleresna Pak asli Pak. Dalam rangka memposisikan manusia sebagai Tuhan. Umumnya ayat-ayat ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida al ayat. Ieu ayat teh kan saur Allah Yahudi jeung Nasrani tos ngajadikeun rahib jeung pendeta sebagai tuhan-tuhan selain Allah. Nalika Kanjeng Nabi maoskeun ieu ayat dipayun aya sahabat Adi bin Hatim. Saur Adi bin Hatim, ya Rasul, kapungkur waktu abdi masih Nasrani, da teu aya atuh orang Kristen nyembah pendeta. Tapi kunaon dina ieu ayat disebut Nasrani mentuhankan pendeta. Kanjeng Nabi ngawaler dalam bentuk pertanyaan itu, alaysa yuhilluna ma harramahullah fatuhilluna wa yuharrimuna ma ahallahullah fatuharrimuna. Cek Kanjeng Nabi teh lain kieu kalakuan si pendeta teh baheula ngarobah Injil nu halal diharamkeun maneh satuju. Lain kieu kalakuan si pendeta teh ngaharamkeun hukum nu aya dina Injil padahal nyata halal nyata haram terus maneh satuju ngiru halalkeun ngahalalkeun nu haram ngaharamkeun nu halal eta pademelan pendeta. Saur Kanjeng Nabi, bukankah itu yang terjadi? Adi bin Hatim ngawalar qala bala ya Rasulullah, leres ari kitu mah. Faqala saur Kanjeng Nabi, fatilka ittikhaduhum iyyahum arbaba min dunillah. Itulah yang dimaksud si orang-orang Nasrani menjadikan para pendeta sebagai arbabam min dunillah. Cobi naon benten sareng di Indonesia, Pak. Ku Quran diharamkeun, ku anggota DPR dihalalkeun. Terus satuju rakyatna Pak, eta teh namina ittikhaduhum iyyahum arbabam min dunillah. Tauhid Pak. Jadi demokrasi teh amri mah wantun nyebatkeun jebakan syirik gaya baru. Dari syirik zaman kuno mah baheula Pak, paling ge sasajen berpedugunan. Korban lagi jelema primitif. Maksudna primitif teh asal daek mikir sakedik ge moal jadi kadukun. Hoyong beunghar tapi ningali dukunna kere da moal jadi Pak. Tapi di demokrasi mah betul-betul sistem syirik karena menjadikan manusia rakyat dalam hal ini bayangkan sebagai orang yang memiliki hak membuat syariat menggantikan syariat Allah Subhanahu wa taala. Itu Pak. Walihada ku sabab ieu maka fanidamu ad-demokrati maka ari sistem ad-demokrati nu bangsa demokrasi masdaruhu eta ari sumberna an-nidam kulluhu satemena masdar al-basaru eta manusia. Jadi ku sabab gitu maka demokrasi teh asli Pak, sumbernya itu adalah manusia. Jeung manusia lagi kafir deh Pak. Ya. Wala alaqata jeung teu aya hubungan eta tetep lahu kana an-nidam ad-demokrasi biwahyin kalawan wahyu au dinin atau agama, teu aya hubungan sama sekali sareng agama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa demokratiyatu jeung ari demokrasi lafdotun eta lafad gorbiyatun anu bangsa barat wastilahun jeung istilah gorbiyun anu bangsa barat yutlaku anu diucapkeun naon si istilah
ala hukmi sya'bi, karena pemerintahan rakyat li sya'bi kangge rakyat bitasri'i sya'bi kalawan hukum undang-undang rakyat. Nyata nu disebut naon, Pak? Pemerintahan rakyat kangge rakyat ngagunakan hukum buatan rakyat. Nah, lebet Kak karena takrif hukum jahiliyah, Pak. Naon anu disebut hukum jahiliyah? Apa hukmal jahiliyah yabgun? Salah satu tafsir Abi Mas'ud. Itu wad'ul basar lil basar. Hukum buatan manusia diberlakukan ka manusia. Eta namina hukmul jahiliyah. Iya, Pak. Jadi pemerintahan rakyat kangge rakyat ngagunakeun undang-undang buatan rakyat. Pertarosana di mana Allahna, di mana kanjeng Nabina, di mana Qur'anna, di mana hadisna, di mana ijma'na, taya. Fasya'bu mangka ari rakyat huwa eta sya'ab as-sayyidu eta jadi raja al-mutlaq anu mutlak. Oh, di demokrasi mah Pak, rakyat tuh raja anu mutlak. Cerita anak gitu, Pak. Padahal kenyataan teu angger we konglomerat Pak nu jadi raja mah. Angger mah ya tipu-tipuna kitu, Pak. Da buktina geuning rakyat embung BBM naik dipaksakeun naiknya. Rakyat alimun, Pak, dana haji diangge biaya kangge IKN atau Menteri Agama kan ayeuna nyebutkeun ikhlaskan. Oh, rakyat. Jadi karena apa? Tetap Pak di belakang nama konglomerat. Konglomerat itu aya dua, Pak, aya lokal, aya asing. Kebanyakan asing. Dalam hal ini sekarang Cina. Jadi orang buka-bukaan Pak pengajian di dieu mah. Demokrasi itu punten, Pak, boro-boro cocok sesarang Islam, bahkan cocok kangge aturan manusia ge teu pantes, teu cocok. Bahkan manusia anu tos nganut sistem demokrasi, Pak, kana teh leuwih jahat daripada binatang. Tingali gerang ke pembahasanana. Abdi di TikTok teh tos hampir tamat ya teh, Pak. Aduh, bari jeung di band nya. Di band hudang deh gitu. Maka wahwa jeung ari si Sayyid si Sa'ab Sohibus siadati eta pemilik kedaulatan tuh. Kedaulatan coba. Kedaulatan di tangan rakyat. Padahal kedaulatan itu di tangan syariat. Di tangan Allah. Yamliku tegasna ngapimilik sahasi as-sa'abu zamama amrihi. Kana naon teh zamam teh kendali amrihi urusana Sya'ab. Wa yumarisu jeung meraktekeun sahsi as-sa'bu iradatahu kana kahayangna Sya'b. Wa yusayyiru jeung ngajalankeun sahsi as-sa'bu hak kana iradat binafsihi kalawan dirina. Pokona mah suka-suka rakyat daraja ieu gitu ya. Wala yusalu jeung teu ditanya sahsi as-sa'b amama sultatin di depan kekuasaan ghairi sultatihi selain daripada kekuasaannya rakyat. Kaya Pak, bebas. Wa huwa maka ari si Sa'ab alladzi eta jalmi yusarriu anu ngadamel saha si alladzi al andimata kana mang pirang-pirang aturan wal qawanina jeung kana mang pirang-pirang undang-undang. Jadi akhirnya rakyatlah yang membuat peraturan jeung undang-undang. Bi'tibarihi kalawan memperhitungkannya si As-Sa'bu sohibas siadati kana ya maf'ul gaduh masdar gaduh maf'ul sohibas siadati kana pemilik kedaulatan. Akhirnya rakyatlah yang membuat hukum karena dia sebagai pemilik kedaulatan biwasitati nawabihi kalawan perantara para wakil-wakilna As-Sa'bu. Wakil rakyat alladzina nyaeta jalmi-jalmi yahtaru anu milih saha as-sa'bu hum ka alladzina tanawab wa yunaffidu. Terus mah akhirnya rakyat milih wakil.
Da ari sadaya rakyat ngadamel hukum makan repot. Di Indonesia ge 270 juta. Akhirnya ngadamel wakil. Eta wakil nu dipilih ku rakyat teh Pak cerita nama supaya ngadamel hukum anu selaras sauyunan jeung kahoyong rakyat. Gitu. Kanyataanna tuh Pak. Makanya ke di dia disebutkan takdibun wa tadlilun. Jadi demokrasi itu cawe-cawe teh Pak. Itu make tadlil, takdib. Dusta, bohong, penyesatan. Wa yunafidu jeung ngalaksanakeun, ngawujudkeun saha si asabu hadhil andimata kana undang-undang ieu wal qawanina jeung kana peraturan ieu allati syara'a anu tos nyariatkeun sabu haka eta allati biwasitatil hukami kalayan perantara para penguasa ya presiden lah segala macam wal quddati jeung para qadi alladzina nyaeta jalma-jalma yu'ayyinu an tasmilih nentukeun saha si asabuhum ka alladzina walladzi jeung perkara yastamiduna anu jadi manjangkeun saha si al-hukam al-quddat minhu ti asabu sultatahum kana kakawasaana si minhu ti asabu sultatahum kana kekuasaana si al-hukam al-quddat bi'tibarihi kalawan memperhitungkannya si asabu masdarus sultati kana tempatnya kedaulat kekuasaan. Ya akhirnya terus si para wakil rakyat, kepala negara, gubernur segala macam nu dipilih ku rakyat teh ceritana jadi pemimpin ya, jadi wakil rakyat keur ngalaksanakeun hukum anu dipikahoyong ku rakyat karena rakyat dipandang sebagai masdarus sultan, dipilih ku rakyat gitu. Walikuli fardin jeung eta tetep ka setiap jalmi min aprodihi tina hiji-hijina asabu minal haqi bayanya tina hak ma ari perkara lil akhirina nu tetep kanu sejen bayannya min ijadi daulati tina ngawujudkeun daulah wa nasbil hukami jeung milih para penguasa wa tasriil andimati jeung nyari ngadamal undang-undang wal qawanini jeung hukum. Akhirna Pak setiap rakyat di dalam bingkai demokrasi itu punya hak yang sama untuk apa? Satu, membuat negara. Model naon negara na ieu kitu Pak. Ya. Kan aya 3 Pak negara teh ngemban ideologi teh. Hiji, negarana anu ngemban ideologi komunis kah gitu. Komunisme kan anti Tuhan, anti agama. Oh, itu Korea, waduh. Cina, Rusia. Apakah negara anu ngemban ideologi kapitalis? Ideologi kapitalis. Kapitalis itu apa Pak? Ya negara-negara anu memang didominasi ku para pemodal kapital. Wujudna naon ke? Sekuler, fasluddin anil hayat. Jadi negara anu mengakui keberadaan agama tapi menolak aturan agama. Ya namina naon? Negara kapitalis. Indonesia tuh Pak sanes negara komunis. Tapi ketika ditawaran syariat Islam bung berarti nuka dua ya negara naon? Kapitalis. Ongkoh ngakuna negara yang beragama tapi ditawaran syariat agama dalam hal ini dia menolak. Nukatilu, apakah negarana hoyong bentuk negara anu mengemban ideologi Islam? Betul-betul mengimani Islam sekaligus mempraktekkan Islam di masyarakat, di individu dan oleh negara. Apakah seperti itu? Nah, kulantaran di Indonesia rakyatnya masih mayoritas menghendaki kapitalis, maka kehendak rakyat itulah yang berjalan sampai hari ini. Akibat naon Pak? Akibat dakwah di para ulama kurang kencang mengenai kesesatan daripada kapitalis, sekulerisme. Atau boro-boro negara tengangge agama Pak. Rumah tangga ge tengangge agama mah berantakannya tuh. Leres teu? Bujeng-bujeng rumah tangga Pak, individu tengangge agama pasti sasar.
Ayeuna negara sakieu gedena ngurus rakyat 270 juta diantep tongangge agama. Coba rek teu hancur kumaha, Pak. Gitu. Jadi inilah yang dikehendaki oleh mayoritas rakyat Indonesia. Negaranya ingin seperti ini. Maka timbullah tadi kunaon seueur korban judi online. Karena di dalam negara kapitalis judi itu tidak dilarang. Bahkan ini nama disponsori ke negara kan? Judi itu. Termasuk pajak segala macam. Maka kalau tadi bicara tentang ini adalah bahaya globalisasi, betul Pak. Yang dimaksud itu adalah bahaya sesatnya demokrasi yang harus kita bedah secara mendalam. Gitu. Takbir. Sampai itu tunduhnya banyak. Nah terus rakyatlah yang kemudian menentukan saha nu dipilih. Nah Pak, dina milih pemimpin oge gini Pak, kulantaran rakyatnya nu dijantenkeun patokana Pak, punten-punten Masya Allah. Kan hari di Islam mah pemimpin teh syaratna kedah 7 Muslim. Dan di demokrasi mah Pak, arek kafir gitu naon buktina Ahok kamari dicalonkeun. Sanajan teu meunang. Nu kadua kada pameget. Teu kenging istri mah. Muslim, laki-laki, baligh, berakal, merdeka, mampu, adil. Adil teh naon Pak? Teu dolim maksudna. Itulah pemimpin di dalam Islam. Tapi kulantaran demokrasi teu paduli. Teu paduli rek muslim, rek kafir, rek isrik, rek pameget, rek baligh, rek budak, bila perlu umurna kurang tambahan hukumna dijieun. Gitu ya Pak. Terus rek mampu, rek teu mampu. Da punten Pak. Coba ayeuna Pak, nu jaranten wakil rakyat, nu janten bupati, wali kota, gubernur, janten presiden. Abdi mah wantun ngetes Pak, arasan teh tibang dititah ngurus desa ge da moal mampu Pak. Tapi kapilih mimpin negara coba. Masya Allah. Seperti itu Pak. Termasuk syarat berikutnya adil. Adil itu jangan orang dolim. Anwadu syai'in fi ghairi mahalli. Di dalam Islam kedah jalmi anu entong jalmi dolim. Tapi di dalam demokrasi Pak, Masya Allah. Termasuk Pak, anu engke bakal dilantik ya. Itu kan faktanya jelas Pak, bukan menurut saya. Menurut pengadilan, kenapa dia sampai diberhentikan dari tentara waktu itu. Kemudian sederet catatan gelapnya di dunia, penculikan dan lain-lain. Ya Pak. Korban-korban mahasiswa penculikan tahun 98 masih pada hirup. Dan semua menjurus pelakunya adalah dia. Kadap dia badai dilantik coba. Tapi inilah demokrasi Pak. Rakyatnya hoyong kan gitu. Cek rakyatnya, da orang mah henteu milih, tapi kan KPU anu nentukeun. Ayo. Engke di KPU dianggap curang, dicana ka MK. MK na puguh mamangna. Itulah demokrasi. Inilah demokrasi hadirin sekalian. Baik ya. Makanya sahur kitab hikam maki la tarhal min kaun ila kaudin kahimarir roha. Yasirul makanul ladzi irtahala ilaih huwa al makanul ladzi irtahala minhu walakinil hal minal aqwani ilal mukawwin wa anna ila rabbikal muntaha. Sur kitab hikam gitu. Sok atulah lulumpatan we ti makhluk ka makhluk, ti makhluk ka makhluk. Siga kaledaya nu muter geuning nu ngagiling. Eta tempat anu dituju teh tempat nu tah ditinggalkeun muter itu. Ngaranna ge kaledaya teh gaduh otak. Maksudna teh naon? Atuh ulah pemilu wah nu diandelkeun teh. Da 2019 teh 2014 Pak. Ya 2024 teh Pak 2029 eta keneh. Walakinir hal minal aqwani ilal mukawwin. Coba pindah tinggalkan sistem manusia karena sistem buatan Allah. Namun teh pemilihan nasbul imam mengikuti manhaj syariat.
Itu anu saur Imam Ibnu Hajar Al-Haytami mah i'lam anna sahabah ridwanullahi alaihim ajma'u ala anna nasbal imam ba'dan kiradi zamani nubuwah wajibun bal ja'aluhu ahammal wajibat. Cuma imam nu mana? Imam anu disebutkeun ku Imam Nawawi dina kitab Raudatul Talib, la budda lil ummat min imamin yuqimuddin. Eta patokanna. Ari Jokowi yuqimuddin teu. SBY yuqimuddin teu. Teu. Nah, anu disebutkeun ku Imam Nawawi mah la budda lil ummat min imamin yuqimuddin wa yansurus sunnah wa yansiful madlumin wa yastawfil huquq fi mawadhiha jeung saterasna. Jadi nulungan jalma-jalma nu didolimi, nyandak-nyandak hak orang-orang nu teraniaya diberikan kepada pemiliknya. Itu tugasnya imam. Lain ngarampasan tanah rakyat dibikeun ka Cina, Pak. Siga nu terjadi di Rempang. Di Rempang itu hadirin sadayana mengusir warga Rempang untuk perusahaan pabrik asli orang Cina. Dibanding-banding bah masih leuheung kene Israel. Israel mah ngarampas tanah Palestina dibikeun jang rakyatnya Israel. Ari di urang mah ngarampas tanah rakyat dibikeun ka Cina. So, ora lenyepan kadinya. Ya. Insyaallah ya Allah ya Rabb ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim wal aslu jeung ari asalna fi demokratiyati dina demokrasi aya fi hukmi sa'bi nyatana dina hukum rakyat nafsihi nyatana rakyat binafsihi kalawan dirina rakyat aya jatami'a eta kumpul saha sa'bu rakyat an bukrati abihi pagi-pagi betul maksudnya kitu fi makanin di tempat amin anu umum wahidin anu hiji wa yusari'u jeung ngadamel syariat si hasi asabu al andimata kana mangpirang-pirang aturan wa yasunnu jeung ngadamel sasi asabu al qawanina kana mangpirang-pirang undang-undang alati tu hakimu anu ngahukuman sasi alatihu ka eta rakyat wa yusarifu jeung ngendalikeun sahasi asabu suunahu kana urusan-urusan asabu wa yaqdi jeung ngahukuman sahasi asabu fi ma dina perkara yuradu anu dikarepkeun naon al-qadha keputusan fihi dina eta emma. Nah ieu abdi kirang pahami Pak ya. Oh ieu mah. Bismillahirrahmanirrahim wa bima annahu jeung kalawan satemana kalakuan laisa eta henteu aya eta minal mumkini tina perkara mungkin adatan mungguh adat naon ijtima'u kulli sa'bi kumpulna sakabeh rakyat fi soidin dina bukit wahidin anu hiji liyakuna supaya aya saha kulluhu sakabehna asyabu al hayata eta jadi pemegang atas riyata kana al hayata atas riyata eta jadi pembuat syariat. Lidzalika ku sabab naon tadi laisa minal mumkin ijtima'u kulli sya'bi ya yahtaru maka milih saha asyabu rakyat wukala'a kana mangpirang-pirang wakil anhu ti asyabu liyakunu supaya aya saha si wukala hum eta wukala al hayata atas riyata eta anu ngajalankeun tas anu ngadamelkeun ngajalankeun undang-undang wa haula'i jeung ari si wukala hum eta wukala majlisun nawabi eta majelis perwakilan. Jadi maksudnya kieu Pak tadi teh pan sadaya rakyat gaduh hak anu sami ngadamel bentuk negara, ngadamel hukum, ngadamel undang-undang kan gitu banyak sadaya rakyat, bade nu Islam, bade nu kafir, bade nu pintar, bade nu bodoh. Makanya di demokrasi mah Pak jelema bodoh ge milih. Nu gelo ge malah milih. Aduh kitu tanya. Tapi di disebutkeun da moal mungkin 270 juta misalnya rakyat Indonesia sadayana kedah alahi atut tasriyah memang ada ramal hukum ngajalankan hukum wal mungkin akhirnya maka ngadamal majelis perwakilan
Ya, Majlisun Nawab. Nah, fa Majlisun Nawabi maka ari majelis perwakilan fi nidami dina sistem demokrati anu basa demokrasi huwa ari majelis alladzi eta perkara yumassilu anu ngagambarkeun saeladi al iradata kana kehendak al amata anu umum. Wa huwa jeung ari si Majlisun Nawab at-tajsidu eta perwujudan asiasi anu bangsa politik lil iradati kana ayana kehendak al-amati anu umum li jamahiri sya'bi untuk mayoritas rakyat, jamahiri sya'bi untuk seluruh rakyat. Wa huwa jeung ari Majlisun Nawab eta alladzi perkara yakhtaru anu milih saha si alladzi al-hukumata kana pemerintahan wa yahtaru jeung milih si saha si alladzi raisad daulati kana kepala negara. Baheula kan pernah banyak maka sistem perwakilannya mohon tanya liyakunu supaya aya saha si raisud daulah hakiman eta jadi hakim wa wakilan jeung jadi wakil ala tanfidil iradati kana ngawujudkeun kehendak al-amati anu umum, kehendak rakyat maksudna. Wa yastamiddu jeung jadi manjang naon sultatuhu kekuasaan si hakim wakil tadi minas sa'bi ti rakyat, kepanjangan dari rakyat alladzi ikhtaro anu milih saha alladzi huka hakim liyahkuma supaya ngahukuman sa si hakim huka asyabu bil andimati kalawan pirang-pirang aturan wal qawanini jeung kana pirang-pirang undang-undang allati syar'a anu tos ngadamel nyariatkeun sa si asyabu haka eta lati. Maka fasabu maka ari rakyat huwa asabu eta asyidu jadi raja kiwari mah gitu. Wa huwa ari si asabu alladzi yasunnu eta anu ngadamel sa si alladzi alqawanina kana undang-undang. Wa huwa jeung ari sabu alladzi yakhtaru eta anu milih sa si asabu alhakim kana hakim alladzi anu yunaffidu ngajalankeun sa si hakim hadhil qawanina kana undang-undang ieu. Jadi dina demokrasi mah kitu Pak. Rakyatlah yang membuat undang-undang melalui para wakil tadi. Rakyatlah yang melakukan pemilihan saha nu bakal jadi pemimpin gitu. Anu bakal ngalaksanakeun undang-undang nu didamel ku para wakil rakyat nu dipilih ku rakyat. Ari dina Islam Pak anu milih pemimpin saha Pak? Itu disebutkeun dina kitab Asnal Matolib Pak. Karangan Imam Zakaria Al-Ansori nya sarah kitab Raudatul Talib Imam Nawawi. Saantosna babugot itu aya pasal al-imamatul udma. Itu Imam Zakaria Al-Ansori nyebatkeun orang yang berhak memilih pemimpin pusat sampai ke daerah itu hanya min ahlil hilli wal aqdi. Saha ari ahlul hilli wal aqdi Pak? Eta disebutkeun di dinya Pak. Itu para ulama yang terpandang di negara itu dua hal, satu keilmuan, yang kedua kesolehannya, ketakwaannya. Hanya mereka yang punya hak untuk memilih kepala negara itu. Ulama ahlul hilli wal aqdi. Orang bodoh enggak boleh, orang kafir enggak boleh. Hanya ulama. Ulama nage anu leres-leres terpandang di atas negara dalam dua hal. Satu keilmuannya mendalam, yang kedua ketakwaannya. Coba Pak bayangkan di demokrasi, saha nu milih kepala negara? Muslim, kafir, ya. Ulama nu bodoh, nu gelo, budak, ya, preman, germo, segala milih Pak. Bayangkan, ya, homo, lesbi, penjina, penjudi itu milih. Bayangkan. Terus sakumah, inilah pemerintahan rakyat, inilah negara rakyat, inilah hukum rakyat. Artinya apa? Disinilah di demokrasi rakyat itu sebagai Tuhan. Lamun orang mengakui karena sistem iya bahaya karena akidah. Ar-ridha bisyai' ridon bi kulli ma yatawalladu minhu. Lamun orang ridho karena demokrasi, artinya kita ridho dengan seluruh aturan dan hukum serta risiko yang lahir dari demokrasi. Ar-ridha bisyai' ridon bi kulli ma yatawalladu minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, satrasna
wa hatta yakuna jeung sehingga aya saha asyabu rakyat sayyidan nafsihi eta jadi raja keur dirina wa hatta yatamakana jeung sehingga mungkin saha asyabu memungkinkan marosati siyadatihi tina meraktekeun kedaulatannya ashabu wa tasyiri iradati jeung ngajalankeun kahayangna si ashabu kamilatan kalayan sampurna binafsihi kalawan dirinya ashabu biwad'i qawaninihi kalawan ku cara meletakkan undang-undangnya ashabu wa andimati hayatihi jeung aturan kehidupannya ashabu wa ikhtiyari hukamihi jeung milih para pemimpinnya ashabu duna dogtin tanpa tekanan atau ikrahin atau tanpa paksaan. Kanat maka aya naon al-hurriyatu kemerdekaan kebebasan al-amatu anu umum hiya eta si al-hurriyah al-asasu eta jadi asas allati tujibu anu ngawajibkeun naon demokratiatu demokrasi ngawajibkeun taufiroha kana nyumponana si allati likuli fardin pikeun sakabeh jalmi min aprodi sa'bi tina masing-masing rakyat hatta yatamakana sehingga memungkinkan si ashabu min tahqiqi siyadatihi tina ngawujudkeun kedaulatannya ashabu wa mumarasati iradatihi jeung mempraktekkeun iradatna si ashabu wa tasyiriha jeung ngajalankeun si iradat binafsi kalawan dirinya si ashabu bimuntahal hurriyati kalawan puncakna kebebasan duna dogtin tanpa ayana tekanan au ikrahin atau ayana paksaan. Nah, para hadirin sadayana kieu saterasna teh kulantaran tadi rakyat Pak, rakyat itu adalah jadi sayyid keur dirina punya otoritas penuh supaya kahoyongna kabeh kacumponan sadayak kehendakna kalaksanakeun terus nyieun undang-undang nyieun hukum aturan kehidupan segala macam milih pemimpin segala macam maka dari situlah lahir Pak ieu nu abdi disebutkeun ya demokrasi teh gaduh anak haram jadah opat Pak. Naon haram jadah opatna teh ieu Pak ieu. Bae gampang. Jadi ciri khas daripada demokrasi itu adalah kebebasan mutlak. Duna dogtin au ikrohin. Rakyat itu bebas teu meunang aya nu neken, teu meunang aya nu maksa, termasuk maksa karena kebenaran, enggak boleh. Jadi ciri khas dari demokrasi itu adalah kebebasan. Maka dari kebebasan itu lahirna naon tadi Pak? Anak jadah sebenarnya. Anak haram jadah opat Pak nu kahiji tah waqad tamassalat jeung teman-teman tos ngawujud naon hadhil hurriyatu kebebasan al-amatu anu umum bil hurriyati kalawan kebebasan al arba'i anu opat allati hiya tah ieu Pak. Naon anu opat teh hiji hurriyatul i'tiqad kebebasan beragama. Di demokrasi Pak tidak boleh ada kalimat hanya Islam agama yang benar, enggak boleh. Semua harus diakui agama itu benar. Oh, ngeri Pak. Jadi di demokrasi semua orang harus memandang semua agama itu sama, sehingga kelantaran sama boleh milih agama apapun, bahkan termasuk boleh untuk milih tidak beragama. Hurriyatul i'tiqad eta nu kahiji. Nu kadua apa? Hurriyatur ra'yi kebebasan berpendapat, ngomong naon we Pak, asal ulah ngomong syariat Islam julah ngomong khilafah bebas Pak. Buktina naon? Ayeuna keur rame Pak memegupron. Oh, wala ngocaprak segala rupanya, segala ngajagaan neraka, segala naon malaikat lamun nurunkeun hujan saya kejar kamu malaikat. Wah, segala. Terus terakhir Pak
semua nabi itu bahasanya bukan bahasa Arab, tapi bahasa Suryani. Bahasa Suryani lah yang menjadi sumber seluruh bahasa, katanya. Badi kamakola ma indallahi wa rasuli segala macam. Teka arti mah. Hurriyatur ra'i. Terus nukatilu Pak, hurriyatul tamalluk, kebebasan kepemilikan. Maka tong heran Pak. Aya Indomaret, aya Alfamaret masuk ke ganggang tuh Pak, karena memang bebas. Pertarungan ekonomi Pak, badai buaya ngalawan cak-cak ya, udah nggak ada kendali. Anu heran mah kamari Pak Menteri mengingatkan ke organisasi Warung Madura. Warung Madura untuk bisa mengindahkan tata tertib jam apa? Jam buka tokonya. Ya Allah, padahal Warung Madura buka 24 jam, Pak. Itu dikritik sama menteri itu, dicarikan. Karena naon coba? Karena pribumi. Oh, Masya Allah. Asing mah bebas, Pak. Terus berikutnya non Pak. Nah, iya al-hurriyatu syakhsiyah anu kaopan. Hurriyatul tamaluk teh termasuk Pak, hurriyatul tamaluk teh termasuk bade gaduh naon wae milik naon wae bebas. Ya, termasuk emas dikuasai, minyak dikuasai. Padahal di dalam Islam apa aya aturanana Pak? Aya aturanana sajal mi gaduh tanah 3 tahun teu kaurus, ya. Dicanda ke negara pasikeun ka warga negara nu teu gaduh tanah. Warga negara nu mana? Arek muslim, arek non muslim, kafir ahlu dimmah namina. Karena di demokrasi mah henteu Pak. Iya, para aparatnya termasuk nong dilantik Pak Anies kan nyebutkan itu berapa ratus ribu hektar itu. Sementara di sana kan susah pisan Pak, rakyat gaduh tanah. Maksudnya di muslim dimi. Emas boleh. Ya. Ormas boleh tambang. Ormas boleh punya tambang tuh, ya Allah ya Rabb. Ngeri. Yang keempat Pak, al-hurriyatu syakhsiyah, kebebasan as-syakhsiyatu anu bangsa ieu, kebebasan bertingkah laku maksudnya teh. Rek jinah, rek nikah sami. Ya, bade tutup aurat, bage telanjang boleh. Apa yang dilakukan Hotman di Makassar itu secara undang-undang boleh. Kalau masyarakat muslim nah untuk protes, jadi Pak. Tapi secara undang-undang boleh. Dia sampai ngajak, mari para wanita kita berdansa sampai akhir zaman. Masya Allah. Ya, sangat ya Allah ya Rabb. Baik, nah para hadirin sadayana, eta asal usulna demokrasi. Ieu pembahasan nomor 8, paragraf berikutnya adalah berkenaan sareng iya Pak, akidah demokrasi. Terasanya banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa demokratiyatu jeung ari demokrasi in basaqat eta lahir. Naon si demokrasi an aqidati fasliddin tina akidah min misahkeun agama anil hayati tina kehirupan. Jadi demokrasi itu Pak, dia tidak menolak agama. Orang-orang untuk beragama boleh, tapi jangan bawa agama dalam kehidupan. Cek urangna boro-boro hirup teu make agama, urang mah maot oge hayang diurus make agama. Banyak. Wahia jeung arisi aqidatu fasliddin. Al-aqidatu eta aqidah alati qoma anu ngadeg. Alaiha kana eta alati naon al-mabda'u ar-ra'sumali, ideologi kapitalis. Wahia jeung arisi aqidatu fasluddin eta aqidatul hilli al-wasati, akidah jalur tengah, al-ma'iati anu mencair, alladzi tamakhadha anu jadi reda, anhu tina alladzi naun as-sara'u pertikaian, bainal muluki di antara para raja wal qayasirati jeung para kaisar fi Aruba di Eropa wa Rusia jeung Rusia wa bainal falasifati jeung di antara para ahli filsafat wal mufakkirina jeung para cendekia. Nah, jadi ku demokrasi akhirnya Pak
pertengkaran antara saha tadi para raja anu memeras rakyat teh gininya nya jeung antara para cendekia anu berpihak ke rakyat, diberikanlah jalur tengah namanya demokrasi. Oke, agama tidak dihapus, tapi agama juga jangan lagi dipegang oleh para pendeta, karena faktanya para pendeta dimanfaatkan raja untuk memeras jamaah gitu. Ya sudah, silakan beragama, tapi di luar gereja jangan bawa agama. Itu asal usulnya di gereja, Pak, kunaon ayeuna di masjid. Itu asal usulnya di Eropa, Pak, kunaon ayeuna aya di Jawa Barat. Ya, dagang tong mawa agama, ngantor tong mawa agama, olahraga tong mawa agama, nutup aurat mah keur salat, ieu mah keur renang wah, jadi kudu bulucun we ngangge baju renang. Nah, itu. Pendidikan nggak boleh bawa agama. Sekarang nggak boleh, Pak, bawa agama itu. Coba hadirin sadayana. Ieu teh asli ti mana? Ti Nasrani, ayeuna dianggo ku umat Islam. Idkana ketika ada siapa al-muluku para raja wal qayasiratu jeung para kaisar yattakhiduna eta tos nyandak sahasi al-muluk wal qayasirah ad-dina kana agama maf'ul kahiji wasilatan kana jalan maf'ul kadua listiglali syubi keur nindas rakyat wa dulmihim jeung ngadoliman rakyat wa masdimaihim jeung mengisap darahnya rakyat bizami annahum kalawan dugaan satemana si al-muluk wal qayasirah wukalaullahi eta jadi wakil-wakil Allah fil ardi mika bumi wa kanu jeung aya saha si al-qayasirah wal muluk yattakhiduna eta tos nyandak saha si al-muluk rijalad dini. Nah, rijalad dini teh para ulama gitu macamnya. Rijalad dini karena ahli-ahli agama, para pendeta maksudnya ahli-ahli agama matiatan karena jadi kendaraan lidzalika kangge tadi istiglali su'ub wa dulmihim wa masdimaihim. Fanasa'a maka jadi muncul ke permukaan naun soroun pertikaian rahibun yang sengit bainahum di antara si al-muluk wa baina su'ubihim jeung di antara rakyatna koma ngadeg asnahu di tengah-tengahnya soro saha falasifatun wa mufakkirun para cendekia minhum di antara falasifah jeung mufakkirun man eta ari jelema ankaro anu mengingkari sasiman wujudad dini kana ayana agama mutlaqan kalawan mutlak. Wa minhum jeung di antara si falasifah mufakkirun man ari jelema itarafa anu mengakui eta si man bihi kana ad-din walakinnahu jeung tetapina si eta si man nada menyerukan saha si man bifaslihi kana misahkeun ad-din anil hayati tina kehidupan. Jadi akhirnya para filosofis jeung para cendekia tuh sebagian menolak agama mutlak, hapus agama total, tapi sebagian mengatakan agama harus ada tapi pisahkan dari kehidupan. Karaos teh, Pak. Kulantaran dipisahkan tina kehidupan, Pak, wabitali dan kemudian anid daulati pisahkan dari negara. Agama ulah dibawa di negara. Wal hukmi jeung pemerintahan. Punten, Pak, Masya Allah. Aya jalmi soleh teh, Pak, keur can jadi pejabat. Tos jadi pejabat, gubernur kah dia, wakil gubernur kah dia, wakil presiden kah dia. Naon terjadi, Pak? Hilang tuh keulamaan anak. Da teu meunang nyandak agama sih. Engke lamun tos pensiun, balik deui solehna, Pak, sugan eta oge. Gitu banyak. Akan tadi wabitali fasluddin anid daulati wal hukmi, pisahkeun agama. Jadi demokrasi sekali deui, Pak, tidak menolak agama. Secara pengakuan ya, yang dia tolak adalah penerapan syariat agama. Sampai di sini, Pak, pertarosanana rek teu disebut kufur kumaha aturan model kieu. Sok mak lenyepan. Demokrasi kan judulnya ieu nidhamu kufrin. Rek teu disebut sistem kufur kumaha, Pak.
nolak aturan Allah, nolak syariat Islam, nolak syariat Nabi. Anu diakui justru hukum buatan jalmi, buatan manusia. Cobi hadirin sadayana. Tos sakieu heula da kadap di bade magrib abdi mah ngantosan keputusan apa tos magrib dilajang gitu dugi ka jam 12 juga kan. Mangga hapunten Pak hareunya teh mah abdi teh langkung ka pangarsa. Atur nuhun persiapan magrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Kang, tos dipariman tadi soalnya. Iya Kang. Maksud tos dicabut soalnya. Tos iya sih. 1 2 1